ulin kudu bebeja heula kasih mah lamun teu bebeja bakal lama. Ma. Ma. Naik naon kokom? Bae kokom rek ulin. Ka mana? Ya tuh menilo bananya. Iya betulnya kan bebaturan geus ngawaan. Ka mana ulin teh rek kudu bener. Kepo mama ni sok anger kepo teh ni pican geura ka mana atuh dah. Eh ka mana sebenarnya? Eta rek sawah da di imam ni kararesel atuh mah menyingkrem di imah. Heg, asal ulah lila we. Keburu burit. Nya atuh ari kitu mah nya, mah dadah mah. Muah. Di mana sih AA teh nungguanana nih Echan eh nelpon nih Lila. Burit deh ya. Di mananya mah nih hararese ngejanjian teh ah kaburu burit manten. Nih kabayangnya lamun Abi jadi kawin jeung si AA Abas. Amal teh anakna teh bedegong, loyor. Hirup kieu-kieu teuing boga budak meni ulin wae ah deuh. Bapana eueuh cing atuh mikir indung teh kieu teh bantuan gawe-gawe atuh naon sagawe-gawe di imah. Ieu mah ngadon ulin wae jeung ulin balik datang namprak menta jajan cing atuh gera mikir gejebrog teh lain gera usaha lain imah namprak wae ka kolot namprak. Nasib nasib kieu-kieu teuing ah. Kamana cenah budak teh cenah muntruk-muntruk wayah kieu geus burit. Biasan batu geus ngararampi wayah kieu ieu mah can aya balik. Mana budak teh atunya? Can aya we ka dieu. Kamana budak teh wayah kieu dican muntruk-muntruk waktuna ngaji ngador we jeung ngador datang ka imah teh can mani can naon. Aduh dasar budak doraka haram jada ka inung siawan diwadengan kitu nanaonan eta teh ya. Dasar si Taher anak doraka ka inung mah diwadengan dorakakeun diajarkeun ku sadayana teh ngajarkeun doraka kitu dasar sok sia diudag ku inung mah digebug sia nanaonan eta teh ibales sia ku aing daguan sia nanaonan kikitan sok ka dieu. Aduh, ku naon sih, Mak? Dulu mulan wae teh tadi didengeng-dengeng teh amakan wae tuluy. Tete terus di mana tuh kehe balik burit-burit teuing biasa lagi wayah kieu geus ngampi geus mani encan. So geura ngampi geura mani lain ka kalau ka ngalado ge ngaladog pagawean teh datang dahar balik meta jajan kitu we pagawean teh ngador jeung ngador. Apa mana mah usaha ngabelaan sana ngabelaan anak tapi anu jadi anak teh dek cicing ngaladog wae. Atuh mak, kan ngaranna oge anak muda. Mak, minta kuota mak ieu geus bae kuota mak bieu dipake hotspot ka babaturan mak. Buru mah tuh mak. Datang-datang minta kuota nih asa kurang raos pisan eta ka di gerak kasep ka di cari caketeun mah ka dia. Ka dia. Sok burukeun ka dia. Iye, asa ku ngararenah teuing minta kuota, ieu tinggalikeun tuh di imah beas eueuh. Gas can meuli bapa maneh can ngiriman, nya asa kabina-bina teuing, sia teh minta-minta kuota. Kita tadi lain bantuan mah kolot di imah barang gawe imah kadon ngador we jeung ngador ya kieu karek balik minta kuota hayang jajan minta ka kolot. Sia teh didengekeun teh ku nyam kenyom tapi wir teh ku nyam kenyom doraka sia ngalewe ka inung doraka. Ih mah atuh cicing boga leungeun teh. Nyoba bieu teh jeung tinggal imah kan mah teh nyeun aher teh capek barang puting belaan poho calana jeung baju. Keun bieu teh jeung boga inung anjeunna wir eh. Nah, teh era kita boga anak jeung. Ari mana diomongan ku kolot teh sok ngalawan-ngalawan doraka. Sabada teteh ngerek bibir jeding, ngerek bibir monyong, ngerek huntu donglak. Oke, teu nanaon da bongana doraka ka kolot ngalawan-ngalawan wae diajarkeun ku saha? Diam, jangan banyak bacot. Masya Allah, tabarakallah. Diajarkeun ku saha eta ya Allah, eta bibir inung kieu kieu oge sanajan monyong, sanajan jeding oge bibir inung sia ieu teh. Sakit hatiku. Geus aen mah mending ketemuan heula. Halo. Kokom, ya nggak di sawah di tempat orang janjian teh ya. Burunya. Ih, si Kokom teh mana? Ditungguan teh nini lapisan keburu burit. Eh, Aa, hampurannya lami dah abi ngalong-ngolong si emak, si abak.
Ampurannya kamari si Ma, dan si Ma memang gitu. Tena naon kan Wios. Hanya ek di dia nya. Jangan-jangan era di dia mah atuh dah. Di jalan pisan. Kuduna oge nangan saung. Aanya maknya atuh di dia mah jabani lo babe benyit deh. Mau jong-jong. Mending di saung yuk. Ayo atuh orang di saung wanya. Aa tungguin atuh meniningalkan. He buru atuh. Kokom nih Lila. Kade labu kokom. Kokom, ningenahan kieunnya tempatnya di dia mah. Sabahana hejo. Ada kokom ge da baheula mah ngarit. Matak panangan kokom teh kukuna teh ieu kenal ngarit kararone. Engke mah kokom ku aa ulah cenah ngarit jeung macu ka jeung awe nu macu. Tang kagak ku si Mama sok nitah ngagebot pare malahan mah kokom sok digebot hulu kokom. Ih kokom mah nya si Mama kitu ka kokom. Kejam. Tah iang tosan. Nya kan ku aa keditungtun ari kokom da moal labu. Kokom rek ka mana? Ua erek ka dieu, ua keur naon? Keur kieu ua mah keur ngorehan cenge. Ua tong dibeja-beja ka si Ema, ua mah kepo kayak diberes sebelah ku okomnya. Oke. Aduh, ka mana si Kokom teh? Di mana cenanya? Itu ayah si Uwa. Ah, dek nanyakan ka si Uwa. Wa, mangihan si Kokom teh. Wadah tadi mangihan si Kokom teh jeung lalaki. Jeung lalaki saha? Anu puting unggah geun kataan emak. Oh, ka mana jigna? Ka kulon, ka ditu ka walungan. Wa, da ka abi mah henteu bebe jadek jeung jalu. Alhek teh jeung jalu nya. Tadi teh bari jeung pegangan tangan tadi teh. Ka mana nya? Ningalieurkeun mana burit, mana naon? Ih. Hayu wa atuh bantuan neangan si Kokom ka dieu, hayu. Hayu wa. Nya hayu atuh. Burit. Kokom teh rek nyarios ka Aa teh wangi ge mun teu geudah bobot teh geunah emang. Bias satu kokom entong diemutan da amah henteu nanaon. Nu tanya mina mah amah silaturahmi ka keluarga kokom. Nya si A maklum da si Mamas kitu orangna meureun saking punya ah ka kokom jadi bawel cerewet. Mun tiap lalaki ge da sok ditanya kitu si Mama. Hah? Tiap lalaki berarti kamu ka kokom teh lain Aa hungkul. Aa maksud teh lain kitu eta mah anu dulu-dulu kitu anu tiap anu arungah ka imah. Da apa-apa, Kom. Biarlah yang dulu-dulu berlalu, anggap itu angin lalu, yang penting Kokom setia sama Aa. Nya Aa hampurannya da si Mama emang kitu, kayak geda moalnya anya. Ih Aa lihat ya pemandangannya bagus banget di pedesaan Kokom, ada pohon-pohon kelapa, padi-padi belum dipanen. Bentar lagi Kokom panen padi. Nanya di teangan si tadi umur wae. Udah mah lepi hari wangan. Kemana nya, Wak? Duka tadi teh udah ngaliwat. Tadi tengah cek si Kokom teh. Ulah baja-baja ke si emak. Begitunya si Kokom teh. Atuh meureun maklum kejadian poting beremak. Meureun. Asa dosa peuting ka si Kokom. Da eta lalakina atuh yeuh datang peuting. Heeh, wa teh hariwangkeun, di hariwangkeun masa depanna, wa teh. Heuh atuh wa kangaranan lalaki, encan boga gawe mah. Atuh rek engkena dek kumaha pira kudu dek dibere uut atawa lunte tea, geuning uut yeuh anu dibaseuhan. Heeh, ku ayeuna mah paraban uut teh ku jaman kiwaring kudu dibeli atuh. Mah ka mana atuh wa? Di hariwangun. Nya geus atuh mah hayurang teangan deui atuh. Hayu atuh.
Kurang keangan ah kalau mau garabah juga mau aja kau bilang bundenya. Wah, diteang kalau murgarada eueuh. Moal kasudi tongoh kitu. Si Kokom teh musok ngalieurkeun. Asa teu mungkin ka lemur tongoh mana tadi asuk-asukan ka kebon. Maka mana atuh si Kokom teh ningadorakakeun ngalieurkeun ka kolot teh. Nya geus atuhula eureun heula ah cape tuur nyeri geus kolot. Wayah kieu ka mana budak teh? Anangis burit. Oh, mampi biasana barudak ngorama bebogaran di saung. Heeh, kitu, tapi geus cape hoream nanya. Geus mampi urang teh ku uwa, mampi ada goan di dieu. Alah, nyeri tuur. Oh itu, geninganan. Mampi, ka dieu. Wah, aya eueuh. Kapangin teh. Itu tuh keur bobogohan. Mana, wa? Tuh, geninganan tuh di saung. Heueuh, wa, itu gening si Kokom teh. Mampi geuning eta geuningan di bobogohan wae geuninganan sarekan. Atuh ma meni. Hayu geus burit Kokom di dieu wae sieun. Hayu atuh. Kalau teh geus neangan ka itu ka dieu, geus ka mana ka meni. Hayu engke di imah di urang beat ku inu. Atuh ma tong di beat sagala, da meni Kokom teh da mung atuh dalin budak leutik. Anger datang ka imah di wek-wek, datang ka imah di wek-wek, mending kene ge cicing di kota, di lemur mah teu bebas. Hayu ah, urang balik ka imah, geus burit. Atuh mah eta ngagusur yang ngagejebur ka handap. Ah, ngagejebur oge. Ih, ari uwa ditinggalkeun. Uwa ari nasib abi kumaha jeba tebih uwih. Tos atuh kabumi uwa heula ayeuna mah. Apa?